kebat lumpatna, rek ngadeheus ka Batara Guru. Barang srok kapayuneunana terus dipariksa. Anta, kunaon maneh bangun anu rusuh pisan? Jeung kunaon bet lengoh? Mana batu kertatapakan teh? Naha Kakang Narada tak can marentahkeun? Sanggeus ngaluarkeun endog tina sungutna, Dewa Anta pok unjukan. Nun Gusti, Raka Gusti kantenan parantos miwarang. Atuh para dewa sadayana parantos nyanggeman. Saur Raka Gusti, sing saha anu teu tiasa nyumpanan eta pamundut Gusti. Baris titik-tik beuheung. Nguping kasauran kitu, abdi Gusti teu kinten sedihna. Abdi Gusti ngaraos moal tiasa nyumpanan eta pamundut. Rumaos teu gaduh suku, teu gaduh leungeun, ngemutkeun kana nasib abdi nu baris tumiba kana diri. Harita teh abdi Gusti ambisa. Celak, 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 cipanon abdi Gusti ngecelak. Gorolong, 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 jadi endog tilu siki. Kuraka Gusti, abdi Gusti dipewarang ngadeheus mundung tibangan Gusti. Rehna abdi Gusti waluratea, sajabati eta dipiwarang nyanggakeun endog anu tilu siki tea. Saur Dewa Guru, geningan sasiki, mana anu dua deui? Walon Dewa Anta, nun Gusti, mugi ageng pangampura kana katalingahan abdi Gusti. Dupi margina kieu. Di satengahin jalan, abdi Gusti tepang sareng helang belang. Manehna naros ka abdi Gusti. Kumargit ku abdi teu diwaler, manehna ngambek. Teras nyamberan sareng, "Naku naon atuh nu matak teu ditembalan?" Saur Dewa Guru megat kalimah. Walon Dewa Anta, dupi margina sanes pisan abdi Gusti tungi atanapi gede hulu. Nanging upami abdi Gusti nyanggem, tangtos endog anu diheungheum teh marurag anu temahna baris peupeus. Benar, tuluy kusaha? Saur Dewa Guru bari unggut-unggutan. Ceprot heulang teh ngabintih, ceuk Dewa Anta nuluykeun caritaanana. Celeng endog teh menceleng sasiki, murag di pasabrangan. Abdi Gusti kebat ngaleor, nanging heulang teras bae ngabeberik, marekbeuk nyabetan sareng macokan, dugi ka ieu panon teu tiasa ningal sapalih. Di tegal ka papan endog teh murag deui sasiki. Eta margina anu mawi mung sasiki anu tiasa kasanggakeun mah, teu aya sanes timbang taraju anu kasuhun. Saur Dewa Guru, "Heug Anta, maneh ku kami dihampura sarta dibebaskeun tina kawajiban neangan batu keur tatapakan. Ayeuna maneh geura mulang, sarta eta endog anu sasiki tea geura sing sileuman. Engke, mun geus megar, anakna sanggakeun ka kami." Walon Dewa Anta, unjuk sumangga, abdi Gusti amit mundur. "Bral," saur Dewa Guru. Sanggeus datang ka imahna, tuluy endog teh dising sileuman. Lila-lila endog teh megar jadi putri geulis. Eta putri ku Dewa Anta disanggakeun ka Dewa Guru. Sang Hyang Pramesti pohara bingaheunana, ngan kawas anu bingung kumaha ngurusna. Tuluy sasauran ka Batara Narada. Saurna, "Kakang Narada, kula atuh narima ieu budak, tapi bingung kudu kumaha ngurusna, jeung kasaha kudu nyusuna." Walon Batara Narada, teu kedah jadi kaewedan adi Guru. Kapan aya tuang rai Dewi Uma? Pasrahkeun ka anjeunna. Cenah eta aya cisusupan, atuh jiat bae ku adi Guru, moal teu juuh. Saur Dewa Guru, "Leres Kakang, urang pasrahkeun ka manehna. Mangga saur bae." Teu lila, langgeor anu geulis, Dewi Uma ngadeheusan ka tuang caroge. Brek calik, cedok nyembah. "Kieu geulis anu matak disaur teh," saur Dewa Guru. "Ieu Kakang narima orok ti Dewa Anta. Asal tina endog, pangorokeun ku Nyai." Cong Dewi Uma nyembah, galindeng sasauran. "Sumangga Gusti, timbalan bade diestepkeun pisan. Mung kumaha nyesepanana?" "Gampil Nyai, beu ku Kakang dijian." Sanggeus Dewi Uma dijian, tuluy orok teh diseusepan maningal lekik. Eta putri tuluy dinamian Nyi Pohaci Sang Hyang Sri, nenehna Dewi Sri. Ti harita Dewi Sri dirorok ku Dewi Uma.